Geus lamun urang mah anu henteu pernah ngobrol jeung Allah, bahasa ngobrol eta keur disompralkeun. Artina bisikan-bisikan naluri lantaran urang terus ka Allah, atuh urang teh jeung Allah, Allah ka urang, urang ka Allah. Geus engkena ilham, lamun urang teu pernah ka Allah, hayal ngaranna. Engke bisikan bisikan khayali setan. Setan eta mah. Oh, di kuburan anu coba cokot. Aya keris ke di dinya. Ieu cak Allah. Cak Allah. Banyak keris cak Allah. Asana meureuneunan cak jurig beureun. Aing geus zikir bae ka Gusti Allah. Ih, coba ge. Oh, tuh aya keris kan. Coba keris, hadiahan kurang. Di mana? Di Gunung Gede. Oh iya, di Gunung Gede. Subuh rindu ka hidup. Lain sembarangan, lain sakeris-keris. Ieu teh kula nu ngancik di keris teh nu ngageugeuh Gunung Gede. Minta kopi pahit. Sial. Haji rosok rokonan naon? Teu kudu lisong pahit Samsu bae. Ieu mah jin modern ieu mah haju hayang Samsu kieu mah tuh. Ya biasana mah lisong. Ah, terus beres teh beres tah. Eta kos kitu jurig nafsani. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal waridun nafsani wasyaitani. Lan utawi kang tumeka kang bangsa nafsu lan kang bangsa syaitan iku taqibuhul qasawah. Iring-iringan uing warid oh keras ati wal fadhahati lan memeleh wa takabburu lan sombong wa saulatu lan gumedekene ala nasi ngatasé manusia marah warubatu fid dunya lan demening dalam dunya wa jalan kagungan wa ghairu dzalik lan liyana mangkono-mangkono kabeh minal akhlaqi zamimah saking pirang-pirang budi pekerti kang den cela fil hikami wa fil hikami. Warid aya dua, aya warid robbani, aya warid nafsani. Sakumaha colekan jeung toelan aya dua, aya toelan malaikat, aya toelan setan. Di hate urang teh dihuni ku dua di luhurna, hiji malaikat nomor kadua setan. Malaikat tutumpakanna adalah nafsul mutmainnah, nafsul mardiyah. Setan tutumpakanana nafsul lawamah jeung nafsul ammaratu bisu. Dua di dia setan teh. Isuk-isuk per minggu setan Noel. Haji. Haji. Cek setan. Ulah bisnis. Bisnis. Minggu ya minggu minggu minggu. Cek malaikat cek malaikat. Ngaji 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 kesempatan urang. Cek setan ngora kene. Ngora kene suka juga ngaji ngaji. Duit boga kendaraan aya babaturan loba nu nge-SMS puncak puncak puncak. Cek malaikat hish maksiat mending ngaji mending ngaji. Cek setan teh engke geus rada kolot ngaji mah. Teu mah pakaian jelema kolot lain budak ngora kos kitu. Komo urang mah PNS liburan dong. Wih, masa PNS ngaji? Tinggalin ketinggalan zaman yang begitu mah tuh. Mendingan ke puncak, murah di itu. Nyewa kamar deh, murah. Cewekna loba di ditu, Masya Allah. Cianjuran, Sukabumian, Kerawang ngaya. Malah di Brebes ya udah ngaya. Ya kering dua. Ah, orang teh aing ngaji. Sia ngaganggu aing. Menang ta malaikat. Menang ta malaikat di Cikupa naik motor. Datang ka terep ting tang ting tung ting tang ting tung. SMS ayo. Ditunggu di Citra, saya sendiri mas. Teu kuat jana, balik kiri, balik babaturannya, weh ka mana? Ka dieu heula. Weh ka mana? Ka dieu heula, terus bae terus terus ngaji terus, ka dieu heula. Apa ge babaturan? Ke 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 ka mana ieu lain gaji? Eh janji seeutik ieu tenang. Ka Citra. Ya Allah, horenganan ditunggu ku kenalan baru. Masya Allah. Jurig nu menang. Setan emprak. Orang teu karasa di kitu-kitu tiap hari. Tiap poe teh teh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malaikat ngaudangkeun, udang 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 udang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subuh, subuh, subuh cek malaikat udang wajib. As-salatu khairum minan naum. Cek setan. Kebal keneh ti azan mah. Nangel. Ke azan kumat malah sok wiridan heula imamna lumayan saparapat di SD. Ah, cek malaikat ih sok teu kaburu ge. Engke sageudeung sapira wudu tas wudu ka masjid deukeut mah kaburu. SD merongkol heulana. Salatu khairum minan naum. Bohong. Ngeunahan hees. Gariguk deui. Dina hate mah ke sagedeung bae engke deuk hudang. Eh, hudang jam 7. Mah setan hidup. Hidup juara ke-1. Laporannya nak ka babaturanna, wahai para rekan-rekan setan, saya telah mengganggu dan menggoda Ki Pulan dan rumahnya dekat masjid, berhasil. Kumaha sia keberhasilan anak? Ku aing dibisikan sakedeung SD sakedeung SD jeung moal kebel lumayan saparapat jam ge sakaureung nungguan imam. Lumayan. Ternyata ku aing terus ditiupan matana hudang jam 7. Yeay, mantap. Dibere penghargaan ku babaturanana. Sebuah ektasi, Masya Allah. Terus bae terus kos kitu bae di hate urang teh. Urang lamun ngaji Minhajul Abidin, ngaji Ihya bakal kapanggih kos kitu tah. Ya Allah, nah ieu wal waridun nafsani ari sorotan nu datang kana nafsu warid nafsi jeung syaitan eta nyorot ka hate urang anu bakal ngepek-epekna bakal kosawah teuas hate, bakal fadohah memeleh, bakal takabur, bakal sombong terhadap manusia, nganggap letik, cinta terhadap dunia, cinta karena keagungan jeung lain-lain ti eta minal akhlaqi zamimah, tina akhlak-akhlak anu tercela. Ialah bisikan setan. Jadi nur nafsani, cahaya ngan bangsa nafsani. Ai tadi mah nur rabbani, ieu mah zulmani ngaranna. Zulmani teh bangsa poek, bangsa peteng, teu nyambung ke bakalna. Urang anu kasorot ku nur rabbani leletikanana, urang resep ka kiai, urang resep ka pengajian, urang mah bendu ka bangsa hiburan-hiburan, urang bendu ka bangsa permaksiatan lantaran aya nur rabbani, waridur rabbani. Di lain sisi babaturan urang nu can kasorot ku nur rabbani, nur zulmani, zulmani nafsani ieu teh setoni. Resep ka pengajian, benci ka kiai, cintana ka hiburan-hiburan, nyanyian-nyanyian, resepna ka bangsa kitu zulmani zulmani. Lamun kabar nyana pemimpinan klub, nyana pemimpinan, mun bangsa urusan-urusan perorkesan nyana, lamun aya nu hajat nyana nu digerokeun. Coba ya hajat supaya rame itu gampang, yang rame mah Dana nu aya sabaraha, dana nu aya lamun gede Oma Irama mantap guys. Wah, tomong geus pokona rame urang. Rada leutik kadieuna Mansur S geus paeh teh hirup keneh nya teh jelema. Terus ke belah dia lamun leutik lah atuh geus organ tunggal bae, geus sarua-sarua keneh kos kitu keneh. Geus aing geus nu ngadatangkeunna tenang, kurang saeutik disumbang ku aing. Waduh, jariah bro tuh nyana tah. Sial jasa teh teh di jadi urang ge ye sapopoe teh, sapopoe teh kudu hese-hese neuleuh jelema ngabaturna sok jeung saha. Ja anu henteu saluyu mah nyana moal daek ngabatur jeung eta. Nu mantak nu bener kapanggih jeung nu bener deui, nu salah kapanggih jeung nu salah deui. Di dunia kos kitu bae. Ahli ngaji babarengan jeung ahli ngaji deui, ahli sodakoh kapanggih jeung ahli sodakoh deui, ahli ikhlas kapanggih jeung ahli ikhlas deui. Resep mun aya nu ikhlas teh lantaran di diri urang na aya nyambung. Ketika nyana encan aya robanian, aya ge setoni jeung nafsani, ngahijina jeung nu kos kitu deui. Ngomongna ge ulah waka jeung si eta ngahiji mah, urang mah urang bae heula lah, jangan ngarora keneh urang mah ke kumang ke bae. Teu daekeun, teu daekeun samobil rejeung teh teu daekeun, teu betah kunaon teh nyambung ngobrolna, nyambung ngobrolna kurang bae, so so jasa ngobrolna kos kitu malu. Jadi teu betah, moal betah, moal betaheun. Nyana mah bangsa ngobrol jeung nu kos kitu deui, buka kacana, euy itu susunan gede nya. Di mobil teh ngobrol kos kitu. Sial jasa tah ya, sapapanjang jalan teh ngobrol lu kitu bae nyambung nyana. Ketika nyana ngahiji jeung anu resep ka Allah, nyana kesangan, kesangan nyana nu mantak kesangan eh teu jarambung ngobrol karena itu jasa segala ngomong sorga, segala ngomong fadilah, segala ganjaran sebel mah ngomongna. Nah, teu teu pararugu teh mah teh mah zaman jam nu bakal atuh balik nu kuari bae dongeng-dongeng teh teh ala lakur. Tapi lamun jana jeung bangsana mah uih ngobrolkeun di nightclub, ngobrolkeun di bar, ngobrolkeun di puncak, ngobrolkeun di hotel dan lain sebagainya. Waduh, salin ganti awewe, Masya Allah, kerasana nu kieu mah kieu, nu kieu mah dalit, nu kieu aya dalitan segala ngobrol gitu. Masya Allah, jeung mah teh akur. Sangkilang diajak ke samobil eh teh urang ka dieu mobil, moal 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 moal. Kalau mah jeung anu bae teu nyambung di jero mobil teh, teu nyambung, teu betah. Aya jeung nu teu nyambung mah tuh moal betah. Tadi dunia na nu bener kapanggih jeung nu bener deui, nu salah kapanggih jeung nu salah deui. Bahasa Tuan Syekh Abdul Qadir mah kotok ngahiji jeung kotok deui, bebek ngahiji jeung bebek deui, embe ngahiji jeung embe deui. Moal bisa embe ngahiji jeung kotok, moal bisa. Kotok teh eta teh bahasa Bandung lemes eta kotok. Aduh, mesti di Tangerang mah kos gitu. Piceun tah tai hayam kan lemes eta kadangnya kurang kurang dahar yuk. Eh, naon daging kotok. Oh. Ai ka daging kotok, ai ka taina hayam pan belon eta. Aya ge tai kotok daging hayam, ieu mah tibalik. Aduh, eta Masya Allah, tai hayam ku gede-gede ting piceun lemes. Ai giliran daging, daging kotok belon jasa. Masya Allah, ayo nu teu kudu dilemeskeun ulah. Nuju naon bi ngauah uih dinten rangginang jeuh. Atuh di Bandung ya moal aya nu kitu nya, ngauah uih dinten rangginang. Cek jana pan ngabulak-balik berarti ngauah uih poe rangginang, berarti dinten rangginang. Atuh di Bandung, di Bandung lagi seserian. Oh, kos dek ngajajab haji. Bade ka mana? Bade ngajajab haji. Ka mana? Pondok Ageng. Jadi Pondok Ageng atuh teh mah ngaran pondok gede bae tuh bisa diageng-ageng. Atau setempel lagi moal aya Pondok Ageng, pondok gede eta mah teu bisa dilemeskeun. Blon dasar urang sepatan. Pondok gede, pondok gede bae teu bisa dilemeskeun. Pondok Ageng. Eh, dasar orang lembur. Nah, iya, waridun nafsani wasyaitani, bakal aya kosawah, bakal aya teras hate lantaran aya setan membisiki, nafsu ditumpakan ku setan. Kendaraan setan adalah nafsu. Terus begitu beki fadoha, beki takabur, beki pelit, beki sombong, beki cinta karena dunia, perhitungan anak rapet jasa. Saya sebar duit sepajak setan teh boga bebenangan ieu 500 ribu sebulan 10 beli 5 juta berarti 15 juta. Yusyo sok jariah ke masjid mere berarti angel geus beli mobil. Ulah wakah dan ke geus beli mobil. Kakara kaya mah heula antepkeun bae. Urusan batur tah masjid mah ulah wakah sia ulah kapeduli lanan. Izin bandeket ka masjid lah ulah izin-izin. Miskin sia izin izin mah. Geus bandingan ayo bae geus kabeli mobil, geus kabeli tanah, kakarak jariah. Heueuh nya. Aduh. Ih, atuh nanaonan. Masjid eta mah nu Allah kayak jadi lain ku sia ge. Ega aya sih mah geus teu kudu sia mah urusan kana paling neuleuh-neuleuh we ka masjid ulah wakah heulanan. Engke coceng teh sia aturan kabeli mobil tereh angel. Aing mah sakadar nganasehatan aing nurut sia ka aing. Hebat jasa teh setan. Wih, wa inna laminan nasihin. Aing mah sakadar nganasehatan we ka sia besi yang sugih. Sebab hese neangan dunia boro-boro nu halal, nu haram ge hese. Geus, mantak sia ngeridit ge kana yang sugih. Atuh kuari dipake jariah. Tuh angel, geus ulah waka. Cak aing mah cak setan teh ulah waka inget-inget ka bangsa nu kararitu. Sia mah sia bae heulanan. Hayu bae heulanan ulah waka. Geus ke ge umur mah bakal panjang isi mah ngora keneh ke geus kakolotnakeun kakarak tobat beres. Allah mah Maha Ghafur. Allah mah Maha Rahim. Ya eta mah percaya bae. Aing pan geus profesional. Aing mah nganasehatan ka sia. Geus tuh nu geus-geus ge loba jariah angel ka sugih. Tah terus bae kurang dieu nya. Tuh geus ulah waka. Kudu sok ngahiji-ngahiji ka nu kos kitu. Ngaji ulah waka. Ulah ulah waka ngaji engke sia nyaho ka haram nyaho ka halal engke ribet. Ribet engke na lah cek aing mendingan hayu bae heulanan sia-sia bae. Engke sia loba nu geus gaji ge tuh eureun main koprokna. Engke saha ieu nu jadi pemimpin koprok. Eta warid syaiton teh kos kitu. Jadi nyana teh ngobrol teh jeung setan. Nyana teh jeung setan tah nu mantak komponen awak urang teh geus lengkap. Berbagai latipah-latipah lelembutan-lelembutanana. Dina hiji lelembutan-lelembutanana teh aya anak buah anak buahna. Sakumaha nu kamari kumaha mencetna jeung kumaha nu datangna. Dipencet ku urang latifatul qalbi, nafsul lawamah bakal timbul. Dipencet ku urang nafsul ammaratu bisu, nah latifatun nafsi bakal kalaluar al bukhru, al hirsu, al hasad, al jahlu, al kibru, al syahwat, al godob, bangsa nu teu bareres kabeh. Namun urang mencetna ka dia latifatus sir, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul, nah kakarak mararantep. Jadi komponen geus lengkap di awak urang, tinggal kumaha mencetna urang. Tak ieu nganyahokeun paranti mencet mencet mencetna ka mana supaya mantep ya awak urang ngaji ngaranna. Geus kaya ngaji umum model kieu urang nganyahokeun bab syariat. Kesakapeung waktu ayat torekatan model kuari bag-bagan bag-baganana kakarak ilmu doang ieu mah ditenden di otak urang. Adapun urang dek makena ieu mah biasa bae mangga bae jeung kudu, tetapi aya nu khusus make perjalanan-perjalanan beat ieu ngaranna thoriqoh. Di samping ieu kakuduan ieu laranganana, ieu kudu dilagawean ieu laranganana. Geus jadi engke jelas. Oh ieu keur non gitu ngaranna suluk. Oh ieu mah kasakadar nyaho. Oh ieu mah teu kanyahoan jadi lantaran KBG aya saksi anu menyatakeun ieu mah polisi. Saksina naon? Deuleu bajuna ku sia. Ieu abri gunana lorengna deuleu ku sia tah ku sia. Ieu mah PNS emang kunaon gitu? Deuleu kenongna tah ku sia kenong dah deuleu. Ieu mah jawara kunaon emang bajuna hideung-hideung. Kanyahoan bae tak eta teh saksi-saksi sakti secara zahir. Kuari saksi nyata. Jawara tah mah, posisi nyaho jawara. Yes, pokoknya nyaho bae. Henteu lah. Aing hayang nyaho lah nu mantak sia ngajawarakeun kunaon? Kieu. Aing kemarin nonton golek nyana aya di hareupeun panggung. Mamawa sinden. Aing nonton deui keliningan di ditu. Nyana aya deui. Mamawa sinden malah ngibing jeung sinden. Malah mah duit diaur-aur ku nyana. Aju aing deuleu deui di Bojong, aya orkes. Nyana di dinya mamawa biduan. Berarti kan jawara. Cek urang atuh saruana jeung ente. Ulah gitu ente. Macem-macem bae. Saruana berarti kan. Tah, jadi eta teh dalil bahwa eta teh dunia nyana kos kitu. Tapi lamun urang, oh sia eta mah santri. Pan emang kunaon kitu nyaho santri ustad kajian kumaha. Kanyahoana di mana sia? Waktu aya kiai anu kapanggih ku aing nya. Waktu pengajian di anu kapanggih ku aing. Waktu eger santunan yatim piatu kapanggih ku aing. Berarti dunia nyana di dinya. Eta dalil dalil dalil. Eh si itu aing mah bingung. Emang kunaon gitu? Ngaji aya, aju orkes aya. Eh bingung jeung teh. Di wayang aya nya nama atuh di muludan aya. Aing bingung teh teu bisa ngahukuman aing ka nya mah geus lah. Pokona nya mah serba aya bae geus pokona mah. Asalna malaikat ge bingungeun ka eta. Iya ya waridun lafsani. Jadi kanyahoan. Kanyahoan nu mantak al arwah junudun mujannadah. Ruh teh bagaikan tentara kompi-kompi. Urang ge urang. Urang teu puguh teu karuh diajak ku Pak Anu embung. Kurang asa teu nyambung jeung nyana. Jeung anu tukang koprok embung teu nyambung. Teu nyambung kajian ku kumaha ge. Kula pernah nguruskeun hiji masalah ka Jakarta. Kulantaran ieu mah perlu jeung jawara, berarti kan kudu make jawara nu nyaho. Ayalah jawara diangkut dipaksa mobil kura jeung jawara. Berangkat ke Jakarta. Lantaran kudu make jawara ieu mah. Nyana di mobil ngomongna kos kitu bae. Sakena kiai. Sanajan kuku bage ai ka mah inget bae jeung nyana. Je itu bagus jeung sanajan kos kieu ge jeung persiapan paeh mah geus aya. Naon tuh? Duit geus aya di bank sekian juta eta teh di mana kula paeh anak geus bejaan teh eta teh dicokot bae. Jadi geus kitu bae kesadaran kuku mah tetep inget ka paeh mah. Cek kula teh teh keur mama sinden inget, ai keur mama sinden naon cek lain deui. Terus bae ku kula dipancing-pancing so, si kira-kira ini sabaraha sinden anu kungsi di babok sok ngomong kitu cek teh. Terus bae ku kula dipancing-pancing murudul nyana. Asana geus teu kawadaan cenah kiai. Karawang, Subang, loba jasa lah cek nyana. Eta sih sakadar dibawa bae apa dinikmati. Lah, kiai sok kos kitu cek. Heuh eta terus bae ngobrol dunianya nah betaheun nyana diajak ngobrol kitu mah ngan urang rugi. Kajian geus aing poe ieu mah rugi lah cek aing ge. Neuk hayang nyaho bae ngobrolannya nah atuh merudul. Aing mah sok ka Karawang jeung saha? Eta si anu si anu jadi nyaho pan tuh. Si anu si anu si anu si anu. Eta duitna ti mana? Atuh jual sawah cek nyana teh. Jual bawa, jual bawa, jual bawa geus eta. Lamun geus eueuh mentak anak buah saya teuing cek nyana teh. Kuari geus beak meureun, beak cek nyana tanah. Aju itu nu di imah, nu di imah drok boga naon kuru mah cek nyana teh. Ngobrol macem-macem segala ngobrol judi. Segala tah. Urang kudu bisa jeung nyana nyambung padahal hate urang teu betah urang ngobrol kos kitu. Nyana lamun diajak ngobrol tahajud, duha bisa-bisa eureun di jalan. Eureun eureun eureun. Moal terus aing. Bisa ditol eureun nyana. Geus ah, kiai bae geus ka ditu puyeng aing segala tahajud segala duha. Lain duniana nyaritakeun kos itu teu nyambung. Urang we ngobrol lalaunan dia bawa ka dinya, oh teu nyambung lain berarti arahna. Kudu ngobrol ieu bae. Tajunudun mujannada teu betah. Sakira-kira urang naik mobil deui jeung nyana teu betah. Ieu kakarak datang ka Jakarta geus paranas beungeut. Waktu ieu mah lamun ka Surabaya mah bisa paeh di jalan urang. Ngobrol kos karari itu teu betah. Tah, jadi lamun lain jeung anu nyambung mah teu betah. Mobil, naik segala rupa, nu mantak nyana ge embungeun jeung urang. Embungeun nyana nyana bae, baris nyana bae deui ngobrol teh. Sebab jeung urang teu nyambung. Teh teh keur carita di dunia, di akhirat ge kos kitu sabandera sabandera. Bandera koprok atuh jeung koprok deui. Bandera sabandera sabandera tadi mantak sih hade di alam dunia kuari urang keur milih bendera. Ngahiji urang jeung saha di dunia, ngahiji jeung si eta di akhirat ge jeung si eta deui. Nah iyalah waridun nafsani wasyaitani. terus membisiki ka urang supaya sombong, supaya takabur, supaya tolak cangkeng dina ceuli dan lain sebagainya. Kasimpulanana tah ieu di hate urang teh aya dua pembisik, hiji malaikat, nu hiji adalah setan. Tutumpakanana geus jelas, waridna aya dua, aya waridur rabbani, aya waridus syaitani. Urang ngaji kos kieu hanya sekedar mengetahui, engke urang introspeksi jang di imah begitu nonton TV, warid naon ya, warid naon ya, asana ya Robbani teh syaitoni je aing blon atuh ya aing pareuman lah TV ganti ku nu gede lah. Jeroan lah tuh kos. Selalu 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 selalu. Bahkan urang lamun geus terus ngurusan rohani, emang urang ngobrol ieu, urang ngobrol tah seakan-akan urang ngobrol jeung Gusti Allah seakan-akan. Nu mantak Kangjeng Nabi mah hubbiba ilayya min dunyakum, tilu dunia maneh nu dipake karesep ku kaula. Padahal Kangjeng Nabi teh raja zuhud. Lamun Kangjeng Nabi Isa alaihi salam ngambe aambean geus embungeun mah, ngambe minyak, ngambe kadaharan kadaharan embungeun, geus kieu bae tah Kangjeng Nabi Isa bah. Lamun ditanya, "Kunaon ya Rasulullah, kok bisa gitu?" "Iya dunia," cek dia. "Kula mah boro-boro ngadahar menikmati, ngambe lagi geus embung." Ku zuhud-zuhud na Kangjeng Nabi Isa, raja zuhud. Tapi dibandingkan jeung Kangjeng Nabi, rajaan Kangjeng Nabi zuhudna. Tapi aya dunia nu dipake karesep ku Kangjeng Nabi, hiji atib, kedua an-nisa, katilu qurratu aini bis shalat. Tah, kok bisa kos kitu pan ngambe minyak teh dunia? Lantaran dititah ku Gusti Allah, lain urusan umba ambeuna, urusan titahan ti Gusti Allah. Kitu kene awewe secara manusiawi memang resep, tetapi Kangjeng Nabi mah geus eueuh nafsuna. Eta mah dititah ku Gusti Allah, kawin anu, kawin anu, kawin anu, lantaran deuk nyieun syariat. Lamun Kangjeng Nabi nyareatkeun kawin, Kangjeng Nabi nah henteu kawin engke kumaha? Nah, gitulah nan mantak nomor katiluna wa qurratu aini fi salat. Jadi pangbubunga hate dina salat. Emang kunaon gitu? Ketika salat asa ngobrol jeung Gusti Allah, bisa unjukan ka Gusti Allah, bisa menyatu jeung Gusti Allah. Nikmat jasa. Ieu kabeh dunia, ieu kabeh makhluk, ieu kabeh nafsu kabeh eueuh nu ayangan Allah. Jadi keur salat teh keur ngobrol jeung Allah, munajat melalui salat. Tah, engke ahli-ahli Allah mah kos kitu selalu ngobrol teh kos jeung Allah bae. Nah, nu mantak timbullah ilham. Geus lamun urang mah anu henteu pernah ngobrol jeung Allah, bahasa ngobrol eta keur disompralkeun. Artina bisikan-bisikan naluri lantaran urang terus ka Allah, atuh urang teh jeung Allah, Allah ka urang, urang ka Allah. Geus engkena ilham. Lamun urang teu pernah ka Allah, hayal ngaranna. Engke bisikanna bisikan khayali setan. Setan eta mah. Oh, di kuburan anu coba cokot. Aya keris ke di dinya. Ieu cak Allah. Cak Allah. Banyak keris cak Allah. Asana meureunan cak jurig beureun. Aing geus zikir bae ka Gusti Allah. Ih, coba ge. Oh, tuh aya keris kan. Ih. Coba keris, hadiahan kurang. Duh, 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 duh. Di mana? Di Gunung Gede. Oh iya, di Gunung Gede. Subuh rindu ka hidup. Lain sembarangan, lain sakeris-keris. Ieu teh kula nu ngancik di keris teh nu ngageugeuh Gunung Gede. Minta kopi pahit. Sial. Haji rosok rokonan naon? Teu kudu lisong pahit samsu bae. Ieu mah jin modern ieu mah haju hayang samsu kieu mah tuh. Ya biasana mah lisong. Ah, terus beres teh beres tah. Eta kos kitu juri nafsani. Mun urang nyaritakeun robani sakitu panjangna, nafsani ge mun diperinci panjang. Posisi-posisina, toelan-toelanna, bisikan-bisikanana anu mantak ngubruskeun urang ka neraka jahanam. Naudzubillah min zalik. Tah nu mantak kadina wa fil hikam wallahu a'lam.